Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Wallahu a'lam bishawab. Dina ayat nu atos Allah nyarioskeun bahwa mau disampaikan ku Rasul eta sadayana berdasarkan wahyu. Wahyu anu diwahyukeun ka Rasul. Bila mana agama parantos tiba maka kebatilan mual aya deui, kebatilan mual aya deui, mual diawali deui, bahkan mual kembali deui bila mana kebatilan parantos musnah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Di surat Al-Isra sebutkan bahwa bila mana hak parantos sumpi agama maksudnya, maka kebatilan bakal hancur. Sehingga tos hancur mual mengawali deui, bahkan wa mayyid mual kembali deui. Itu rumusan Allah seperti itu. Maksudnya upami urang laras-laras komitmen konsekuen dina beragama. Bagi ahli Islam memang ya'lu wa la yu'la alaihi. Dan Saur Syekh Junaidi menyebutkan al-Islamu mahzubun bil muslimin. Enten kemasyhuran Islam, kehebatan, ketinggian Islam teh kadang-kadang hancur ku pengikut Islam kene gitu. Makanya enten dosa-dosa nu dibuat ku orang Islam eta teh ngancurkeun itu maksana mah agama teh sanes maksana agama dan tentu utuhnya ada agama tetap utuh. Kan kusabab kelaku agamana raksak sehingga secara otomatis agama teh seolah-olah raksak. Padahal ari agama mah raksak gitu. Tetap agama mah utuh gitu. Dan ieu kumaha pelaku na raksak itu sehingga seolah-olah ya agama anu naon raksak gitu. Itu kedoliman kebatilan yang merajalela bagi pelaku itu sanes agama natos raksak sanes dari agama mah tetap dikapungkur demikian ka ayeuna itu pangeranana Allah, itu rasulna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu tiasa diganggu gugat deui. Makana sekalipun itu jalmi ngahelah dalil gitu, itu mengakui sebagai rasul gitu kan, tetap itu namun gitu terkebat eta pengakuan. Mari kabantah ku dalil-dalil agama. Ini kabantah. Dan makana aba ahadin makana Muhammadun aba ahadin rajul. Itu walakinna Rasulullah wa khataman. Dan Muhammad anu namina Muhammad sanes salah saiji bapak ti lalaki di antara arahnya. Tetapi nanu namina Muhammad teh seorang rasul oge nabi nu terakhir. Dibantah. Kadang-kadang itu yang itu membalikan fakta, justru eta dalil teh dianggo itu dalil bahwa bakal aya di rasul gitu sabada Rasulullah. Jadi memutar balikan gitu. Padahal eta ayat teh nunjukkeun kana moal aya deui rasul, moal aya deui nabi sabada Rasulullah. Tapi ku para pengikut nabi palsu dianggap dalil gitu. Itu kan aneh gitu. Dalilna teh eta bahwa Rasul teh bakal aya deui ngan dirahasiakeun. Nah gitu. Dan upami urang laras-laras memegang prinsip akidah tauhid gitu. Maka hak itu bakal biasana ngahancurkeun kana kebatilan. Tapi nu janten persoalan ayeuna justru Islam teh sanes tegak, sanes berkuasa
namun margina da ieu salah satu penyebabna teh itu Islam teh teu bersatu sehingga disebutkeun dina qaidah itu nya al batil bin nidom yaglibu bil haq bila nidom. Jadi kebatilan anu terorganisir bakal biasa mengalahkan hak anu pamurencay gitu kan. Maksudnya upami orang-orang anu benci Islam bersatu, bersekutu, maka Islam sekalipun di dunia ieu seueun tapi beda-beda gitunya jalan gitu. Maka eta teh perpecahan eta teh ngamudahkeun kanggo ngahancurkeun Islam. Padahal negara-negara Islam itu lain sebab itunya Timur Tengah teh negara Islam. Itu. Tapi mudah dihancurkan. Indonesia itunya mayoritas Islam. Itu. Tapi nu berkuasa sanes orang Islam. Itu bahkan Islam dikuasai. Ini penyebabnya teh Islam teh tos teu bersatu. Pecah. Itu mudah dipecah belah. Oh iya. Sabab anu namina kakuatan mah berjamaah. Model ayeuna urang we. Itu tasabuna gitu maksudna. Contoh gitu. Model nyerek. Upami dianggo sasapu teh biasa nyapukeun ngabersihkeun halaman. Upami sabunkeun pan gitu. Cobi upami hiji dua nyerek yang gak sasapu itu tak ya kakiatan nah ya kanggo ngalemahkeun Islam teh dipecah gitu dipecah belah gitu. Pecah belah da upami bersatu mah luar biasa kekuatan Islam bayangkeun sadunia teh nya dia teh umat Islam tapi saur Nabi memang teh gaduh panyawat wahan utami namanya penyakit Islam di akhir zaman teh gaduh panyawat naon al-wahnu. Dan al-wahnu teh esensi nomor 2. Itu hubudunya wa karahatil maut. Umat Islam teh cinta dunia. Nu kaduana itu benci kana maut. Sanes dalam artian cinta dunia teh sanes ulah beunghar sanes. Itu Islam memang kedah beunghar gitu. Sabab ulah nugikeun ka harta. Ieu teh digunakeun ku orang-orang fasik. Eta saran ku umat Islam ya, orang beriman, saleh. Si harta teh dimanfaatkeun dina kebaikan. Cobi upami itu dikuasai ku orang-orang eta. Itu ari jalmi teu iman ngawasa harta, gaduh harta seueur dikumakeun eta harta. Pasti dianggo maksiat. Tapi upami aya di jalmi nu saleh di jalmi nu iman bakal dimanfaatkeun eta harta sebaik-baik. Kapubur oge itu Imam Maliki itu nya waktu Imam Syafi'i kan kuburu ka Imam Maliki sampai Imam Maliki teh menyebutkeun aya nama itu Ahmad itu atau Nabi Idris gitu nya ilmu kuring geus beak gitu sok anjeun beda neangan deui guru salian itu pun ari kapungkur mah guru tadi itu Pak sampaikan kana botol gitu nya sia guru teh pokona mah tuntas we gitu. Nah, maka itu Imam Syafi'i teh biasa ieu kedah ka mana guru akhirna saurna Imam Syafi'i teh dipiwaran di Madinah teh ka Kufah. Dan menemui muridna Imam Abu Hanifah. Tak Imam Maliki Pak kumagi tahun Jambi beunghar Imam Maliki. Saya juga milari pami aya nama travel gitu. Gitu nya. Kamu ngaberangkatkeun Imam Syafi'i. Ayeuna mah milari travel gitu nya. Kabilah anu memang menuju jika pilarian bahkan pami urang mah di ongkosan Imam Syafi'i tadi. Berarti Imam Syafi'i memang identik sama kemiskinan.
Nah begitu dugi pada rupa ternyata penang sarang muridna Imam Abu Hanifah. Memang senior ya, masih kena di atas Imam Syafi'i dan Imam Syafi'i masih muda. Ternyata Pak lambung berhak itu Hasan Syekh Hasan Dahlan lambung berhak Pak, bahkan ngetang emas gitu, emas atasnya di meja tamu gitu. Sampai ku Imam Syafi'i mohon ajaran kan pada buku dikritik gitu. Itu lamun urang banyak ulah diharapkeun sema lah itu bahasa kan. Ulah dipaeun tamu ari yang milaraan nyata sombong gitu. Tapi kita Imam Hasan ya Pak gaduh dalil deui gitu. Coba lamun kuring gitu nya maksudna malah sanes sombong sanes takabur. Ieu teh memang nganyatakeun bahwa ulama teh memang kudu kieu gitu. Itu. Coba lamun ieu harta aya dina tangan orang fasik maka digunakeun maksiat. Itu sehingga sok lamun anjeun aya dina kebaikan hayang naon rek kumaha ku kuring teh. Tak sampai anjeunna mah bagi-bagi pak orang miskin. Luar biasanya janten itu eta harta kekayaan sakitu seueuna aya dina tangan ulama. Itu. Hingga luar biasa gitu. Sampai-sampai Pak ngarobi kana mindset Imam Syafi'i gitu. Ohnya. Janten pikir oge teh. Jadi kekayaan teh teu identik sareng maksiat, tergantung itu saha anu memegangna eta. Saha anu memegangna eta. Sehingga Imam Syafi'i itu tadina memang naon gitu jabatan, harta wah cenderung maksiat gitu Pak. Cenderung kana naon? Kana kemaksiatan, kesombongan. Tapi begitu meninggal imam-imam di atas ajeuna memang luar biasa gitu ya. Baru hartana bahkan ngagunakeun sehingga mindsetna robi. Gitu, kekayaannya memang itu dan bermanfaat di tangan jami anu di iman. Gitu Pak. Itu janten urang oge biasa suruh doa lubung harma itu cinta dunia tetiasa gitu. Kadang-kadang nu miskin oke ari tertanam cinta dunia apa ya cinta dunia gitu itu kan analogna sepertos gitu tepira ku anak hayam biasa ngantuskeun salat itu biasana anak hayam eta lebet kana kandang waktu maghrib. Nah, hari pas dina eta waktu maghrib teh teu aya wah dipilarian eta anak hayam ngom ada ugi milarian anak hayam ka mana anak hayam nanaron anak hayam sabab eta anak hayam aya dina hate padahal teu pira anak hayam tapi upami tos dicintai wah lebih dina emas sagede hayam eta dan anu teu kenging teh naon cinta sehingga tuh salat maghrib sampai ka isya masih kena milarian anak hayam. Wala anak hayam tapi ya. Itu jantan relatif. Nah, jantan ketika sumping hak maka kebatilan secara otomatis bakal hancur. Jantan upami ieu agama laras-laras diamalkeun dina kehidupan maka lami-lami kebatilan hancur. Itu hancur. Nah, maka Pak ayah zaman kabubur saudara ayah menunjukkan ke Nabi ya Rasulullah jami teh sok tahajud tapi sok maling gitu Pak gitu kada mungkin Pak gitu kok jami teh ka masjid gitu tapi uingna teh senal butut dikantunkeun manehna sae kan gitu eta teh jami salat pada dan gitu kan adalah itu maksanti bumi nama ngan mungkin ada kesempatan gitu ya. Tapi Rasulullah Pak bijaknya ketika orang tahajud tapi sok maling saur Nabi ketika diunjukkan gitu ya, satu saat ku tahajudna eta jama bakal liret tina maling. Nah, maka ibadah mah terasa gitu itunya sareng urang ulah mayok gitu ya oh sok ibadah tapi aya tabina gitu Pak
Tah teh ulah disebatkeun sabab satu saat ada kemungkinan Allah ngarobi ku sabab eta amal ibadah. Gitu nya urang belum tentu sae gitu. Bukan gitu. Tentu kadang-kadang ku kebaikan-kebaikan eta Allah ngarobi dipikeun hidayah dulakeun agung sehingga eta jami robi. Gitu. Pancak aya gitu banyak. Jadi ibadah tapi gitu aya tapi nah gitu. Asal istiqomah eta jami ngalaksanakeun insyaallah satu saat Allah bakal ngarobi gitu kana anu Allah. Kayak gitu. Dan urang oge upami urang tasumping hak itunya hidayah ti Allah itunya ilmu mah sami hak kata ilmu teh sami. Tah maka urang tong kembali maki teh tergantung medsan urang. Upami urang tos paham tos apal oh iya kebenaran, oh iya batil gitu. Itu iya resikonya upami urang itu ngalaksanakeun kebatilan. Itu iya pahalana upami urang ngalaksanakeun kebaikan. Itu upami secara individu gitu. Itu dasar-dasarna memang moal dugi upami urang itunya tos sumping kebenaran maka urang bakal ngaturkeun kana kebatilan itu secara otomatis. Maka saur Allah disebutkan dina ayat walau taro idza fazi'u fala fauta wa ukhidu mim makanin qarib. Tidak Allah idza fazi'u walau taro jeung itu lamun ningali anjeun Muhammad infuzi'u itu dan izfuzi'u teh maksud fazaa teh aya ngalaan fazaa teh memang di dia diamleskeun maksudna dikubur gitu. Gitu dan jami-jami anu memang ku Allah dikubur gitu nya dikubur dina lebetana atanapi ieu identikna kapungkur jami nu diamleskeun gitu kana lebetana kapungkur teh aya dina hadis Muslim dina hadis Riyadhus Shalihin aya jami-jami anu diamlaskeun di tanah Baida. Di tanah Baida diamlaskeun ku Allah. Dikubur hidup-hidup gitu. Eta anu bade merangan Ka'bah waktu sarita. Gitu. Non pasukan tentara Ka'bah gitu nya anu bade nyerang gitu. Nah, sehingga eta teh tentang niat hadis tentang niat. Tentang di tanah Baida teh ayat sababaraha kelompok gitu. Ayat tentara nu bade nyerang itu kaum muslimin atau nabi Ka'bah. Aya oge ahli suq itu para pedagang pasar bade menuju pasar gitu. Nah, maka kumargi memang dirinya Yusuf atau nabi berbarengan gitu Pak. Sehingga tentara eta ku Allah diamleskeun seiring orang-orang pasar anu bade menuju ka pasar sami diamleskeun ku Allah. Ta waktu sarita teh mungkin teu sadayana berniat jahat. Nah, maka gitu ketika ditaroskeun ka Rasulullah kumaha eta jami anu teu niat jahat tapi ngiring naon binasa. Maka sahabat Nabi kembali kana innamal a'malu binniyat. Jadi kembali kana niat kayak bakal dibangkitkan kan sesuai sareng niat-niat gitu. Sekalipun memang binasa kumaha eta Allah mabinasakeun ka tentara anu bade itu dirangkap waktu saat. Tah, maka saur Allah para pauta ketika tos aya dina lebetaneun Pak. Itu. Seolah-olah pan ari ruh makanya sanes dina kubur. Tapi ku Allah disimpan aya anu disijil, aya anu iliin teh. Jadi sijil mah maknana ge identik sareng penjara gitu. Nah, ayeuna cobi upami urang lihat itu antara pingencar di alam dunia kan kadang-kadang orang biasa mungkir tina panggilan mungkir tina ayeuna naon ancaman gitu maksana mah biasa lompat gitu Pak wah kamana we pokona mah urang sajauh-jauhna we gitu tapi ketika aya dina lebat kubur atau napi di pangguyan pada lompat kamana Pak bangga sakamarnya gitu urang pada lompat kamana
paling kukulilingan dirinya gitu Pak. Tak iya Allah nganalogkeun sapertos gitu. Ketika jalma-jalma nu diablaskeun terutama orang kafir dina lebetan seolah-olah dina kuburan anu memang lebarnya cuma itu 1 meter banyak, panjangnya 2 meter gitu. Cobi upami urang ngabayangkeun pan gitu walau taruh teh Pak. Coba bayangkeun lah. Ieu ka Rasul hitung namanya. Tapi urang biasa ngabayangkeun ketika jalmi tos aya dina lebet kubur gitu nya. Anu memang eta kuburan teh gitu nya paling lebar 2 meter, paling panjang 2 meter ka 1 meter. Bade lompat ka mana? Gitu. Sehingga selalu Allah gitu nya disebatkeun dina ya ukhidu terus disiksa gitu. Maka eta siksaan teh budak caket teh pada ngencar ka mana gitu, pada lompat ka mana bayangkeun. Jadi supaya urang ngabayangkeun teh kumaha upami urang posisina disiksa. Ayeuna mah di dunya urang seueur ngahelah. Seueur ayeuna ngahujan. Tapi ketika aya dikubur, malaikat munkar nakir bertanya di depan mata urang. Kalawan suara sapertos gelap ngecerbetna eta sorangan ngaruas mata disebutkan ida fazi'u teh memang aya perasaan sieu gitu itu sieu gitu perasaan sieu Pak itu jadi sapali keterangan deten ida tuzi'u begitu aya di lebat naon kubur teh ketakutan anu luar biasa gitu. Nah, maka Rasul Nabi sebutkeun malam pertama nu paling bahagia malam naon Pak? Pengantenan ya. Nah, malam pertama nu paling menakutkan pertama kematian. Malam pertama kematian. Begitu urang kubur terjadilah di malam pertama, malam anu paling menakutkan sebab pengalaman pertama gitu. Dan memang sekalipun memang eta hadis saya gitu urang terbiasa ngabuktos gitu. Tapi begitu 7 langkah kaki di permukaan ieu alangkah, maka si mayit dibangkitkeun deui ku Allah, ruhna dikembalikan itu walau alamnya itu. Terus ayeuna si bumi eta teh memang Pak pan ari logika urang kumaha ngalegaan tapi diperlebar ku Allah bisa. Terus urang teh kete boga gitu Pak. Gitu. Kumaha cenah eta lamun teu dibuka talina hese urang ada eta mah logika gitu Pak. Gitu nya da ari Allah mah kawasa bade nya maksana kieu. Upami teh dikuburkeun kumaha misalkan si mayit teh dipalingkeun komo ayeuna mah didulung misalkan orang hidup moal ditanya bareng kubur karena kieu tu kan bingung urang ngajawab ayeuna misalkan kubur eta teh bangkit misalkan oh nya percaya oge tapi kumaha lamun anu teu dikuburkeun katenan anu didulung gitu kan dasana ge pan teu aya kumaha eta nanyana eta malaikat mungan takkan urang bingung upami nyebatkeun kubur eta gitu Pak si jasad eta dikembalikan dan pertama Rasulullah maksana supaya urang paham sekalipun memang jasad urang dikamanakeun tapi didulung gitu tetap nu namina pertarosan mah secara lisan ujian lisan bakal terjadi sabab memang kitu nya ruh urang mah teu maot mun kan ayeuna orang-orang Hindu Buddha pan didulung kremasi pan teu dikuburkeun gitu. Mata arahna teu peryogilahan kuburan paling ke dapat di India makanya sehingga tempat kramasi teh sederhana di sisi walungan Gangga mata Gangga disebutna sakral suci teh gitu. Pami ibab di sungai Gangga teh keberkahan padahal kotorannya luar biasa gitu. Itu naon margina jadi si tilas eta teh ngadulung teh padi kadang-kadang lebuna di kadinya tapi dia jalan pikir wahana gitu jadi pikir wahana jadi eta mah
tempat kramasi orang-orang miskin. Di anu tebar duit gitu. Sederhana, bahkan sebelum makan dicelupkan gelas karena sungainya tadi teruskan gelas mandi tetap dibasuh hati karena suhu gitu. Disakit nanti kudu dulu teh mana udah mau disiksa tetap disiksa. Nah, sehingga bahasanya ka Allah ka Rasulullah ta'ala yang berarti kan itu wala fawta wa ukhidu bimakanin qarib, bahkan Allah nyiksa teh tetapi bimakanin qarib, tempat qarib teh anu naon caket ari di kubur mantu itu ari di dunya mah biasa lompatan pada itu biasa lompatan itu biasa kabur lah itu sekalipun Allah mah pada lompat ka mana urangnya itu tah ayeuna sok arek lompat ka mana itu ku kami disiksa. Masyaallah itu luar biasa dan urang teh daya teh upaya entong tebing-tebing Pak ieu mah nu diraoskeun ku simpuli ketika urang dipasihan mun kitu nya sesuatu penyakit simuli penyakit anu memang luar biasa teras badan urang dileuleuskeun ku Allah itu badan urang dileuleuskeun teras kitu dina lebet badan urang teh aya penyakit anu menyakitkan gitu urang teh motah teu tiasa gitu da pungguh leuleus teh gitu nah, saparos kitulah gambar ketika Allah nyiksa ajani di alam kubur gitu coba tetiasa lupa, tetiasa ojah, tapi teras disiksa. Bahkan sahur Rasulullah SAW terutama kalau jam antara sholat siksaan nanti pertama Pak si bumi ngagencet sehingga tulang rusuk anu kieu teh jangan kieu rapat bayangkeun tulang rusuk teh kan begitu digencet gitu mun ayeuna nonton kagancet ieu Pak kana pantau sok bener tengok ceapanya ieu mah sadayana ieu teh Pak rak gitu terus lu kaduana Pak jadi dihurungkeun seuneu teh janten neraka teh matak disebutkeun protun min hupalina alam kubur teh tiasa baudoh min riyadil jannah janten taman tina sebahagian taman surga oge tiasa janten jurang neraka tina sebahagian jurang api neraka tina sebahagian jurang api neraka itu dia kan kurung di kubur deh sehingga urang kan biasa ngadat bareng-bareng ngadat calikan teh Pak ngagolel tah urang teh digulitik-gulitik dengan upami ahli neraka dina seueur sapertos kambing guling lah nuhun bilang kabayang eta teh ti kawit eta jami dikubur sampaikeun ka kiamat teras. Alhamdulillah. Itu seueur siksa kubur gitu. Itu tong urang Siti Aisyah radhiyallahu anha kantos dumaros ka Rasulullah. Ya Rasulullah, apakah adab kubur teh aya nikmat kubur? Saur Rasulullah oh ya. Tah sehingga Nabi nyipatan kumaha adab kubur saur Nabi ketika ayeuna semacam gegendir gitu banyak tina besi gitu eta teh nu pamringanna dipingangkeun kana mastaka mayit anu kubur pun semacam gegendir segede mastaka gitu upami mah dina lempar naon ngan Pak boli Pak mun pan tina besi eta teh tah saparos kitu di rantean gitu ya mah analogis seperti itu terus ditinggalkan karena mastaka sampai ke hancur bayangkeun pas satarik mah gitu terus hancur jantan deui gitu terus itu jelebet deui mun bayangkeun eta kasakit luar biasa eta teh saur Nabi pangringan-ringan
Itu begitu teh pangringan itu. Tadi teh Allah nganyatakeun jalmi nu sombong nu angkuhnya anu seueur ngahelah di muka bumi maka ketika di alam kubur teu walakaya teu tiasa ojah wa qalu amanna bi tos kitu mah ya Allah abdi teh iman gitu iman anu percanten kadongdora sallallahu intinya wa adalahu tanawus itu kumaha eta pikeun maranehna tanawus hasil iman bimakanin ba'id dina tempat anu kacida jauhna maksana ari iman mah canak ti dunya ari tos dikubur hoyong naon iman da iman mah hasilna iman di akhirat kumaha saur canakna ti dunya ari di dunya kubur ari geus dikuburna iman teu aya ti ditu nah gitu moal mungkin tanalus gitu moal mungkin mencapai kana keimanan sabab ari akhirat mah tapi sareng dina jalmi-jalmi nu iman di akhirat teh kumaha imanna canak di mana di dunya ari di dunya kubur datang ke akhirat iman di mana rumusan maka itu sebabkeun wa ana lahu tanawus moal dugikeun ka naon hasil gitu mencapai jalmi nu kubur kana keimanan di makanin baik dina tempat anu kacida jauh maksana akhirat sareng dunya tetap iman tapi sabab kasalaku mah telat mata kerugalna urang teu iman deui urang syukuri urang dipasihan iman ku Allah Subhanahu wa taala tawakal kafaru bihi min qabl itu jeung teman-teman kufur maranina samemeh ayeuna baheula di dunya kufur ayeuna iman teh ngan eta iman teu manfaat gitu sabab sanes canak di dunia gitu. Ari jalmi iman waktu di dunia apa melalui proses ujian-ujian. Ari jalmi kubur melalui uji iman apa Allah dah iman gitu. Melalui ujian iman gitu. Tah ujian iman teh kamu jalmi anu beriman. Ari jalmi iman diuji ku Allah sapertosna batang emas teh apa? Diduruknya, disipu, digosok gitu. Apa gitu? Emas gitu Pak. Nah, ketika diduruk, disipu gitu. Jadi semakin mengkilat eta konengna emas teh. Bari teu mata kirana karena timbanganna loba emas. Benten sareng nu palsu Pak. Jadi begitu digosok eta teh bakal naon tah? Bakal kecewa timbanganna teh. Tapi upami emas ori mah bahkan upami digosok, disipu, diduruk eta bakal semakin naon mengkilat. Itu emasna teh. Tah ieu teh tamsil ketika orang beriman diuji ku Allah sanes ngirangan imanna upami teu palsu. Upami sanes duble. Jadi semakin berkualitas imanna. Semakin bersinar keimanan teh. Beten sareng anu iimanan gitu. Kaum munafik. Begitu suntik ujian teh langsung gitu ngaleok. Gitu, ngalegedai gitu. Wayak tipuna bil ghaibi min makanin ba'id. Allah wayak tipuna bil ghaib gitu. Taite gitu. Ya gitu orang-orang kafir teh Pak. Gitu nya. Wayak tipuna bil ghaib teh itu suudon. Suudon gitu maksudna neraka teh moal aya, surga moal aya, moal dibangkitkeun deui gitu. Wayak tipu bil ghaib teh gitu Pak. Jadi yak tipu teh berprasangka buruk. Mulai surga, mulai sabar, mulai neraka gitu. Bohong eta. Kan gitu kata-kata teh. Sono di luhur gitu. Gitu. Dan gitu. Min makan baik ketika di ayat lamdunya gitu. Sabar gitu. Gitu. Mal mungkin gitu. Itu mal mungkin gitu. Maka kehidupan anak justru kehidupan anak jauh saling aturan gitu. Sebab terpercatan karena ayat akhirat. Wahila bainahum wa baina ma yastahuna. Maka ku Allah teh dijauhkeun Pak, dipisahkeun antara maranehna sareng perkara anu dipika hoyongna. Hoyong naon ta maranehna di akhirat? Hoyong memiliki iman. Tapi eta keinginanna ku Allah dikumaha?
tapi ikut dipisahkan wal mungkin. Itu dah iman mah canak di mana? Di alam dunia. Kama kuila bi asya'ihi min qabl, seperti itunya. Itu pemiburan mah naon kitu waktu di alam dunia gitu Pak. Ahli agama sareng ahli dunia memang ku Allah teh teu disesabikeun gitu. Dipisahkeun lah secara maknawina. Ya ahli dunia, ya ahli agama gitu. Itu memang terpisah. Sekalipun memang panggil fisik tapi terpisah. Waktu di alam, tak kayak di akhirat gitu. Tapi memang sekalipun orang tak ada harapan dunia banyak seueur, tapi kemampuan memang orang terbatas. Anu namina ahli agama, kita sareng ahli dunia kan terus gitu, ngulik urusan tentang dunia terus. Ahli agama, mah ketika mencari dunia kalau agama kan bojo upami kurang teu pasihan nafkah bakal kumaha, putra upami kurang teu dibiayaan bakal kumaha. Maka jalur iman mah ketika mencari dunia kalau agama kene maka eta perintah Allah itu benten sareng ahli dunia entong ayeuna memang gitunya mereka teh kama menafkahi keluarga tapi ayo ieu teh hormat teh luar biasa ayo menguasai gitu hoyo gitu nyala seueur ari jamin iman ketika memenuhi kebutuhan atos itu menggebu-gebu teu ambisi terlalu ambisi gitu doh hoyong janten anu janten teu gitu tapi sesuai sama level kemampuan gitu kemampuan urang mudah-mudahan terangnya kemampuan urang sampai di mana cikitan-kitan urang bakal cocok dengan presiden bagus kan moalnya gitu sebab saya aku tentang presiden udah mah RT baru cocok dan RW itu kan gitu orang kita biasa syukur tapi upami kepemimpinan kan dinafikinya ya kembali ke Nabi upami kepemimpinan dia bakal dikawasa misalkan ku orang-orang fasik teu aya deui anu biasa mimpin diwati urang maka urang kedah ijtihad ieu lamun anu bakal berdiri teh orang fasik bahaya agama bakal di gitu sih nah maka urang ijtihad apa boleh buat asok upami misalkan urang kan dukungan gitu pan ulama kayak gitu anu kadewan gitu wah itu bahaya ya lamun di dewan teu aya ulama ijtihad memang pikir orang emot orang ulama politik bahaya tapi bahaya waktu upami politik daya ulama lebih bahaya kata pikir pikir begitu jadi memang bisa digunakan terkait awal jadi ketika ayat ulama anjlok karena bidang politik memang ayat positif sabab naon sobi upami gaya ulamaan pisan bakal kumaha sekalipun ulama terbiasa mewarnai gitu ya tapi minimal lah itu jami teh bade naon gitu ngadamel aturan teh ninggal heula sia ya ulama gitu sekalipun teu berkata-kata eta ulama tapi ditinggal aya memakai kopiah ulama minimal gitu dan urang oge kedah memutkeunana agama sare sakadar resiko urang jadi begitu ieu urang jadi nyalon misalnya tanda nyalon gitu urang pas aya dukungan anu tadina itu boro-boro atur batur keluarga pak gitu urang alim ambil tapi yang penting lamun jadi kumaha ruksak ieu agama da gitu maka urang dinya Pak ibadah nilai daripada ruksak apa geus geus abis tambah hebat jadi nu emutkeunana agama sekalipun memang kepentingan urang dikorbankeun Alas deh, itu tadi Pak, jangan iman mah. Jadi ngukurna itu manfaat kalau agama. Sampai sakadar kamu diri. Baik. Wahila bainahu wa baina yastahuna kama fuila bi asya'i min qabl. Innahum kanu bi sabbi
Saestuna orang-orang kafir memang aya dina keraguan murid teh anu mendalam. Upami urang ragu Pak, segala sesuatu nage ari nu namina ragu mah moal dugikeun naon kitu urang teh menikmati. Cobi ayeuna urang salat. Matak dina adzan Pak aya as-shalatu khairum minan naum. Pan secara retorik mah eta teh salat langkung sae daripada padahal Pak ulama mah akan ulamanya kadang-kadang ninggal lafadzna. Ulama mah lebih jauh mana teh. Kenikmatan salat itu lebih baik daripada kenikmatan hidup. Memang ulang nikmat Pak. Nikmat. Tapi upami urang pulang kasihangan salat kumaha tah? Itu kuling kasihan. Bukan Allah kaberangan salat subuh. Kenikmatan teh hilang Pak. Tapi begitu urang salat subuh berjamaah Pak. Wih teh cenghar pan ieu caraan gitu. Nah gitu, matak dina hadis kayak upami urang kuping salat adzan subuh terus urang salat sunat qabliyah terus berjamaah salat subuh terus dikir Islam maka cenghar. Sehingga dia teh luar biasa berjalan emutan anu positif. Tapi upami urang aku lemah gitu Pak. Salat subuh kasihangan gitu. Bahkan teh subuh tidur deui begitu buka teh butak gitu. Gitu ya. Dan si otaknya keluar gitu Pak. Gitu. Kadang-kadang pesimis gitu. Geus beurang ieu mah di teh kabeakeun batur pami orang pasar make langan teh tos kamarana gitu Pak. Ari urang mah pahala. Pahala salat katinggal gitu. Begitu Pak. Sehingga bahasana nikmat salat itu lebih utama daripada nikmat tidur. Pan urang mah teu dikadinya Pak. Tapi sok ngaraoskeun ku urang. Gitu. Kabumi teh sekalipun sumi kabumi mah kabumi teh aya deui gitu Pak. Gitu nya tas nampo aya deui. Tapi minimal urang ayeuna digairahkeun ku Allah teh. Ku ayeuna urang berjamaah cari di masjid. Tapi upami urang kasihanan salat subuh sekalipun bertambah waktu pulang Pak. Begitu buka teh nikmat. Salat di kaberangan gitu Pak. Upami urang iman, ari teh iman mah teh salat teh naon gitu. Tapi nu iman mah salat kaberangan. Da itu kan as-shalatu khairum minan naum. Mudah-mudahan di ayat-ayat Quran didapat kiroh sadayana sehingga urang langkung optimis dengan agama teh sebab tadi nu tiasa nyalametkeun urang berarti urang berhubungan sareng agama Allah. Sadaqallah. Ilahi anta maqsudi wa ridaka maqludi adini mahabbataka wa ma'rifataka biwasiqatil masyayikh alaihimur rahmah bismillahi ma sya'allah la yashukul khaira illallah ma sya'allah la yasrifu su'a illallah ma sya'allah ma kana min ni'matin famin Allah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nas'aluka ya man huwa Allahul ladzi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim malikul qudus salamul mu'min muhaiminul azizul jabbar al-mutakabirul khaliqul bari'ul musawwirul ghaffarul qahharul wahhabul razzaqul batarul alim al-qabilul basitul
Sami'ul Basirul Hakamul Al-Latiful Khabir Al-Halimul Hakim Al-Ghafurul Syakur Al-Ghaniyul Kabirul Hafizul Muqim Al-Hasimul Jamil Al-Karimul Raqibul Mujibul Wasi'ul Hakimul Wadudul Majidul Ba'isul Syahid Al-Haqqul Wakil Al-Qawiyul Matin Al-Waliyul Hamid Al-Musil Muqdirul Mu'id Al-Muhil Mughithul Hayyul Qayyum Al-Majidul Majidul Wahidul Ahadul Samadul Qadirul Muqamirul Muqaddimul Muakhirul Awwalul Akhirul Dhahirul Batinul Wahidul Muta'al Tawwabul Hakimul Afuwwul Rauful Malikul Mulkul Jalali wal Ikram Al-Muqsitul Jami'ul Waliyul Muqriyul Waliyul Dharun Nabi'un Nurul Hadil Bari'ul Baqi Al-Warisul Rasidul Sabulul Hadi Laisa kamislihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir Allahumma sholli afdal sholati ala ashabi mahbubatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa bidada kalimatika kullama dakaraka zakiruna qabala an dzikrikal Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nuran wa hudan wa rahmah Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana wa ja'alna hujjatan ya rabbal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم walau taro id pala pau ta wa ujidu mimaka nin qarib wa qulu amanna bi wa anna lahumut tanawa mimaka nin ba'id wa qad kafaru bihi min qab wa yakdibuna bil ghaibi min makanin ba'id wa hila bainahum wa baina ma yasha wa hila bainahum wa baina ma yastahun kama pu'ila bi asyaihim min qab innahum kanu fi sakim murib sadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara id faji'u fala fawta wa ukhiddu min
مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويحذفون بالغيب من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشيائهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب صدق الله اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن ويسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة بالقرآن الكريم وحسن مقاصدنا واقض جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم واشف جميع أسقامنا بحرمة القرآن وتمم آمالنا ببركة كلامك القديم وهون علينا سكرات الموت بجاه القرآن الكريم يا رحمن يا رحيم اللهم ارزقنا أداء بالقلب وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا من تأويل الكتاب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم